Ah, jeung pada. Oke, welcome back, motherfucker. Jadi buat kalian anu resep konten Mamang, jangan lupa subrek, like, komen, pokoknya mah naon we lah. Kalau mah subreknya ikuti terus konten Mamang anu non paedah. Sekian. 5 menit kemudian. Tah, barudak, Mamang teh geus nutuhan peuteuy itu. Peuteuy ngora, dia geus tetarekelan. Ngupuh tangkal peuteuy hayang-hayang bobok euy, ngeunah tengah poe jam 12 tuh. Peuteuy ngora ieu, rek nempo menang satolombong. Tuh, tempo guys, loba peuteuy-na ge tuh. Loba ieu mah sa RT-eun mah ieu mah. Sok bisi nu erek kadarieu ye. Tah, ayeuna ieu ku my mom nuju di siksikan. Dikeureutan sing laleutik. Tah kari ngabobok tuh loba satolombong ieu mah. Sok bisi nu ka bumi, ih ka bumi. Bisi nu hoyong peuteuy mah ka bumi. Mangga sok tuh. Another one. Ieu ge meunang mun sabasko mah leuwih. Tah kade ulah poho ieu kumbah heula sing bersih dina air mengalir pokona mah. Jadi kokotorna eueuh. Bangsaning bulu hileun nu kitu lah. Tah ayeuna bagian ngebekna bumbuna. Bumbuna mah simpel guys, bawang bodas, koneng, gula, sereh, jeung naon tuh lah paragi labuh teh geuning sok, sok budak mun labuh sok make naon teh teh. Poho deui, cikur. Sung we kade cengekna, pokona mah cengekna kudu nu lada. Tuh. Ieu ku Mamang di FF videona, soalna meh tereh ieu teh lah. Soalna ieu rada lila prosesna ngabobokna itu. Padahal teh ieu teh ngahaja Mamang teh teu ditingalikeun beungeutna, soalna Mamang teu make tergos euy. Hareudang geus naek ieu teh. Coba bisi terkesima ku ketampanan Mamang. Jaba Mamang teh can sare ieu teh euy. Peuting teh geus ngaronda ngajagaan bumi. Bisi aya monster. Ke Mamang berubah jadi Ultraman. Tah guys, kahade poho gulana. Gulana mah ke bagian pandeuri abuskeunana. Sesuaikan lah gula mah. Da soalna amis teuing teu ngeunah. Lada teuing teu ngeunah, mencret. Tah, bebek sing halus pokokna mah nya. Ayeuna mah. A few moments later. Tah, ayeuna wang bagian ngabuskeun peuteuina, peuteuy selongna. Kade ulah. Ieu ulah non ulah berkabeh, setengah-setengah heula saeutik-saeutik. Soalna sina rada heula hancur peuteuy selongna. Tah. Saeutik-saeutik we heula pokona mah. FFD lah lila anjing teh. Ngabacot wae. Tuh, pokona mah kitu lah, habak-habak we. Da gorekeun tiang listrik kagok. Ieu teh Mamang sorangan euy, soalna eueuh barudakna di WA teu araktif ieu teh. Pokona mah guys, dina masalah tuak taek mah Mamang mah geus bersertifikat SNI pokona mah. Nice. Kalapa ek peuteuy ek mahoni ge terekelan pokona mah. Tuh, Mamang dibaturan ku si Mona. Tah, ieu teh ngaranna si Mona ieu teh tuh. Best friend, best friend. Ieu teh si Mona teh keur boga budak, teh keur nyusuan atuh. Jadi jarang ngilu. Tuh, tempo beungeutna ning halas kitu si Mona. Moal, maneh moal beukeun rujak, Mona cicing tempokeun we budak mah nyaho dahar we pokona mah. Diam. Aduh, dak tingali euy meuni pingras kieu atuh peuteuy selong. Moal aya nu ngajualan nu kieu mah dan nu kieu mah. Usuman anjing, usuman goblok. Tuh tingali euy. Rasana teh amis lada. Pokona mah ngeunah. Tuh tingali si Mona. Tilik-tilik we aing ka ngarujak teh. Lah moal beak ge ku Mamang ge. Keur dibagikeun ku Mamang tatangga anu haroyong dibagikeun sok. Wah, loba ieu mah. Meunang ngala Mamang turakal terekel. Beli jeung malerang loba hileud ah. Tah barudak jadi tah tempo bebek peuteuy. Ciremai kieu panan euy. Beureupeunnan. Loba loba hileudana lur aslina eta tangkal peuteuina anjir teh. Hileud koneng buluan geuning. Tuh nepikeun ka tuh barentol. Bahileudan dia mupuh naik ka luhur teu dicoeran teu dipupuh di terekelan. Geus jadi tingali ih bebekna mantep teu. Ulah nya bismillah. Ieu teh nga-WA si Tatu sepi eueuh. Teu ngabales wae. Ngeunah bobok ieu yeuh. Buatan my mom anjing. Ngeunah lur aslina ieu mah teu ngabobohong. Bisa bisi aya anu minat bisa delivery, hubungi nomor di bawah ini. Mantap anjir aslina ah. Moal aya tuh nu ngajualan. Rujak peuteuy, peuteuy ngora. Anjing dah nyarelap. Jadi tolol banget. Dahar mek mandi. Marerang arateul aslina loba hileudan. Mun hayang telepon. Nah, bukan mah gitulah. Itu lada tapi ngeunah euy aslina. Bisi kurang paham samarana mah tahu na Google babari samarana mah nu kieu mah. Ah, A few inches later. Loba memang teh ngarujak bebekna. Eta geus dibagikeun tapi loba keneh. Sok bisi anu ah jeung kada bisi aya nu hayang ka bumi we, ka bumi mamang. Loba keneh da ieu rujakna. Bebek bebek peuteuy selong. 2 hours later. Ih. Ah, mantap. One eternity later. Ah. Anjing. Lalu dah. Tah pokokna mah video ayeuna mah sakieu nya berpakat. Ah. Ulah poho like, comment, and subscribe. Ulah basa basi nama lah guys nya, sakitu videona. Ngeunah euy pokokna mah, mantap.